Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Kaila Jurainayah ti kelas 12 bahasa dina nomor absen 15. Abdi bade nyarita legenda Munding Laya Dikusumah. Dina ramalan musibah di Pajajaran, di baheula Karajaan Pajajaran aya raja anu bijaksana, nyaeta ngaranna Prabu Siliwangi. Anjeunna marentah kalayan adil, rahayatna hirup tentrem jeung nagara nu makmur. Tapi aya hiji poe para patinggi karajaan ngajukeun ramalan yen bakal aya musibah, musibah hebat anu bisa ngancurkeun Pajajaran. Ceuk patinggi karajaan, "Prabu, abdi nuhunkeun hapunten numutkeun ramalan. Pajajaran bakal kasangsaraan lamun henteu ngagaduhan pusaka mustika Cakrabuana." Ceuk Prabu Siliwangi, "Kumaha carana abdi kenging eta pusaka?" Ceuk petinggi kerajaan, "Mustika Cakrabuana aya di kakahyangan, dipiara ku Batara Guru. Ngan jalma anu ngalawan sagala halangan nu bisa meunang eta pusaka. Jadi henteu sambarang jalma nu meunang eta pusaka." Prabu Siliwangi teras ngumpulkeun para pangeran jeung satria Pajajaran pikeun milari saha anu sanggup ngalaksanakeun misi ieu. Sagala pangeran bengong, da perjalanan ka kahyangan teh bahaya, tapi aya hiji anu wani maju, nyaeta Pangeran Munding Laya Dikusumah. Teras aya perjalanan Munding Laya Dikusumah. Munding Laya miang lempang jeung nu jauh ngaliwatan leuweung angker, walungan gede, jeung gunung anu luhur. Tapi dina tengah perjalanan anjeunna dihadang ku raksasa Kalasrenggi, nyaeta hiji makhluk raksasa nu galak. Dina perang hebat lumangsung, Munding Laya make elmu kanuragan jeung kasaktianna. Sanaos raksasa eta kuat, Munding Laya bisa ngelehkeunana ku hiji jurus pamungkas nepi ka raksasa eta lumpat. Sanggeus eta, anjeunna neruskeun perjalanan nepi ka hiji walungan oge, di mana anjeunna diserang ku siluman ular gede. Perang deui lumangsung. Tapi Munding Laya teu gampang dikalahkeun, anjeunna nepi ka bisa nyalametkeun diri jeung terus maju. Teras aya ujian di kahyangan. Sanggeus lempang lila, Munding Laya akhirna nepi ka kahyangan. Anjeunna patepung jeung Batara Guru. Jeung Batara Guru anu ngajaga mustika Cakrabuana eta. Ceuk Batara Guru eta masihan dua pilihan. Nu kahiji aya milik kabeungharan pikeun dirina sorangan, nu kadua aya milik kasalamatan rahayat Pajajaran. Batara Guru reueus kana jawaban Munding Laya, sabab anjeunna henteu egois. Munding Laya ngajawab nyaeta kasalamatan rahayat. Munding Laya nampi mustika Cakrabuana jeung sagalana karasa caang. Teras Pajajaran salamet. Munding Laya mulang ka Pajajaran dibageakeun ku Prabu Siliwangi jeung rahayat Pajajaran. Sanggeus mustika Cakrabuana disimpen di keraton, bencana nu diramal moal kajadian. Pajajaran tetep makmur tur hayatna hirup bagja. Ti harita Pangeran Munding Laya Dikusumah jadi legenda minangka satria anu wani, jujur jeung pahlawan pikeun Pajajaran. Nu aya dina pesan moral ti carita ieu nyaeta nu pertama aya kaberanian sareng kasatiaan. Munding Laya henteu sieun nyanghareupan sagala rupa bahaya demi nyalametkeun Pajajaran. Nu kadua aya ujian kahirupan. Dina kahirupan, urang bakal dipilih antara kahadean pikeun batur atawa kapentingan ku sorangan. Nu katilu aya kaleleuwihan moal langgeng. Nyaeta jalma nu loba harta tapi henteu bager moal bakal dihargaan ku batur. Sakitu wae carita dongeng ti abdi. Upami aya kesalahan kata atawa kurangna informasi dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.